Guys, saya sedang bersih-bersih kebun ya. Lumayan. Kamari baru teh. Baturkan Dedi Ditesi baturkan Dedi Teh Tanti baturkan Dedi Nusa Jati Mang Satri baturkan Dedi Mang Mita baturkan Dedi Biani dulurkan Dedi Nusa Jati Mual tengaku tak pastinya aku kan Dedi mah pemimpin luar biasa di awit kelas hiji mangdastam jeung Teh Tanti baturkan Dedi SDN Sukabakti SMP Kalijati nu jadi saksi Mangita sonisasi Biani jeung Mangkit di tengah hiji Ditesi jeung Mang Satri Teh Tanti anu pasti kapungkur jeung Kiwari baturkan Dedi Nah itu ya guys, saya sedang bersih kebun. Mang Ate. Di awit kelas hiji mangdastam jeung Teh Tanti baturkan Dedi SDN Sukabakti SMP Kalijati nu jadi saksi Mangita somisasi Biani jeung Mangkit di tengah hiji Ditesi jeung Mang Satri Teh Tanti anu pasti kapungkur jeung Kiwari baturkan Dedi kapungkur jeung Kiwari baturkan Dedi Harus Teng, Bang nyobain tar aja mah Teng tuh. Tuh dina itu. Tar aja.
kelas hiji manggastan jeung teh tanti batur Kang Dedi SD-na Sukabakti SMP Kalijati nu jadi saksi Mangita somisasi Yani jeung mangkit di janten ngahiji Ditesi jeung Mang Sakri teh tanti anu pasti kapungkur jeung kiwari batur Kang Dedi pastinya Kang Dedi pemimpin luar biasa Diawit kelas hiji manggastan jeung teh tanti batur Kang Dedi SD-na Sukabakti SMP Kalijati nu jadi saksi Mangita somisasi biyani jeung mangkit di janten ngahiji Ditesi jeung Mang Sakri teh tanti anu pasti kapungkur jeung kiwari batur Kang Dedi kapungkur jeung kiwari batur Kang Dedi Manggastan batur Kang Dedi ditesi batur Kang Dedi teh tanti batur Kang Dedi nu sajati Mang Sakri batur Kang Dedi Mangita batur Kang Dedi biyani dulur Kang Dedi nu sajati moal tengaku da pastinya aku Kang Dedi mah pemimpin luar biasa Diawit kelas hiji manggastan jeung teh tanti batur Kang Dedi SD-na Sukabakti SMP Kalijati nu jadi saksi Mangita somisasi biyani jeung mang
jeung Nah, gitu terus purilitkeun. Hah? Heeh. Pan ke ngarah-ngarah eta. Pas tambang kan ya. Eta mah tambang ke genteng. Oh, Mang Ateng. Terus we heula terus. Kan kalian dibeli terus eta sina ieu nanti teh. Itu sinar da adek kan kena. Si tanggalna, tanggalna si ngariut jadi KDW. Foto udah disenderan eta na kemana di mutaran di ke bawah. Oh gitu. Ayo bari bedog udah masa. Awit kelas hiji manggas tanjeng tetan di batur Kang Dedi. Ini ngadeketan paling di pelaturnya di SMP kali jadi saksi. Manita somisasi biyani jeung mangkit janten panjang ya tanah toloknya kurang panjang teh kawan kan yang bisa buka wede teh buka deh teh pakai anu panjang sok lolos lah bedol kela orang-orang anu panjang supaya iya. Deui. Pas tadi asupkeun deui. Oh, nya sampai di mana we? Manggastan batur Kang Dedi. Sok ini teu naon ge sok. Batur Kang Dedi. Sok kumaha we? Batur Kang Dedi nu sajati. Saya bisa di luhur batur Kang Dedi mengita batur Kang Dedi biyani dulur Kang Dedi nu sajati nuang tengaku pastinya kelas hiji manggas tanjeng tetan di batur Kang Dedi Esdena suka bakti SMP kali jati nu jadi saksi Mangita somisasi biyani jeung mangkit di janten ngahiji ditesi jeung sakri teh kanti anu pasti kapungkur jeung hiwari batur Kang Dedi ada kalian itu selapin boleh selapin lah tadi selapin top
Oke lah. pastinya aku kade di mata mimpi luar biasa. Di awit kelas hiji manggastan jeung teh tanti batur Kang Dedi. SDN suka bakti SMP kali jati nu jadi saksi. Mangita somisasi biyani jeung Mang Pipi janten ngahiji. Ditesi jeung Mang Sakti teh tanti anu pasti kapungkur jeung kiwari batur Kang Dedi. Kapungkur jeung kiwari batur Kang Dedi. Jadi gimana ya Anta? Manggastan batur Kang Dedi. Ditesi batur Kang Dedi. Teh tanti batur Kang Dedi. Mang Sakti batur Kang Dedi. Mangita batur Kang Dedi. Bian batur Kang Dedi nur saja. Caang deh ya. Tinggal anu caang ka mana? Itu. Pastinya aku kade di mata mimpi Berarti tinggal kieu deui nya. Tinggal sedikit lagi. Manggastan jeung teh tanti batur Kang Dedi. Tinggal sedikit lagi. Ini jeruk tah. Tah dahar ceng. Jeruk ieu mah langsung ina tah ieu bisa di dahar jeung cangkang na ieu mah. Heeh. Kudu nama amis kan teh hasim teh. Hasimnya biasanya mah amis kan mesti diurus pan. Eta mah di dahar jeung cangkangna. Heeh. Biasana lobot tadi nama. Ting jeruk Jepang naon ngaranna. Teka urus teka obat itu nama amis. Oh itu pete, itu habis betulin pete tuh karena ke rumah adek ya, ke rumah adek ipar tuh. Alhamdulillah sekarang udah agak di inilah urus. Memang Ateng ke bebersih. Adem sini mah adem. Oke. Lengkeng karena ini lengkeng apa namanya yang gede-gede tuh kan, tuh mangga juga tuh. Wah asem. Nah ini daun pisang ini saya dimanfaatin daunnya tuh, pisang batu ya,
itu yang dimanfaatinya, diambilnya itu daunnya buat nasi timbel, buat pepes apa itu menggunakan itu. jadi saksi Manita somisasi biyani jeung mangkit di janten ngahiji ditesi jeung mang sakti teh kandi anu pasti kapungkur jeung kiwari batur kang kapungkur jeung kiwari batur kang Udah ya, udah.